ayyuhalladzina amanu la takhunullaha war rasul. Wahai eling-eling jelema anu arariman, para mukminin mukminat sing hadela takhunullah, ulah rek harianat maraneh kabeh ka Allah, war rasul jeung ulah hianat aranjeun kabeh ka Kangjeng Rasulullah, wala takhunu ulah hianat aranjeun kabeh amanatikum ka amanat maraneh kabeh. Sing hade hiji dilarang mengkhianati Allah. Mengkhianati Allah berarti tengah laksanakan perintah-perintah fardu Allah, khianat terhadap Allah. Hayang yahok jelema anu mengkhianati Allah ketika jelema anu teu salat eta pengkhianat Allah. Di imah urang lamun anu teu salat ieu ngakhianat Allah. Teu puasa pengkhianat Allah. Tengah zakat pengkhianat Allah. Geus disob teu haji pengkhianat Allah. Loba kene di Indonesia pengkhianat Allah. Nomor kedua pengkhianat Rasulullah. Teu nuturkeun sunnah-sunnah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengkhianat Rasulullah. Nomor katilu ngakhianati amanah-amanah Allah. Baik di segi agama maupun di luar agama. Agama Islam ketika ieu agama nu kudu diutuhkeun, kemudian agama dicaci maki, kemudian agama dilecehkeun, kemudian agama ieu diapilainkeun, ieu tanggung jawab urang sebab mun urang henteu peduli berarti urang pengkhianat agama. Selain agama diri urang dibagi bere mata ieu amanat. Aing mere mata ka sia jang neuleuan Al-Qur'an, jang neuleuan hadis, jang neuleuan kitab-kitab Allah, digunakeun naon ku sia mata sia. Cukup jang colokeun malaikat di akhirat ketika neuleuh TV, kocek. Hayu sia. Komo eta mah aki-aki geus kieu mah. Geus sama geus disiapkeun ku ari timah digolotrokeun. Udang hees lain ngalawudu. KWC di bawah keur ngising iya starolol kabeh pengkhianat itu. Cili amanat Allah, irung amanat Allah, lisan amanat Allah, lenat Allah, beteng amanat Allah, suku amanat Allah, dubur amanat Allah, kubul amanat Allah. Awas ya, namun sia hianat terhadap amanat-amanat Allah, geus ngajungkel di neraka jahanam. La takhunullah war rasul, ulah ngakhianati Allah jeung ngakhianati Kangjeng Rasul. Di urusan harta ghanimah ieu aya aturan Allah nu ngabagina Kangjeng Nabi. Ketika menang ghanimah nah ieulah ulah hianat terhadap ghanimah. Diatur ku Kangjeng Nabi, pengaturan Kangjeng Nabi ulah dihianati. Amanat ulah dihianati. Eta terhadap ghanimah. Kuari urang ye, awas. Ieu kaparduan teh amanat Allah. Nu nyampaikeunana Kangjeng Nabi, nu utar aturna Kangjeng Nabi, ulah ngahianati Allah jeung Kangjeng Rasulullah. Kemudian ieu kabeh adalah merupakan amanat. Kade ulah dihianati. Kekayaan amanat Allah sing hade ulah mengkhianati kekayaan. Jabatan amanat Allah, awas ulah mengkhianati jabatan.
Awas kadek pangkat amanat Allah ulah dihianati pangkat. Sehat amanat Allah ulah menghianati sehat. Ilmu urang diberi ilmu ku Gusti Allah ulah menghianati amanat Allah. Maneh diberi ilmu naon? Diberi ilmu politik kadek. Sing hades ya diberi ilmu politik teh ulah dipake hianat. Menghianati politik nu dibikin ku Gusti Allah cukup jang ngojai di neraka jahanam. Urang diberi ilmu agama ku Gusti Allah, ngarti kana tafsir, ngarti kana hadis, ngarti kana fikih, ngarti kana tauhid. Awas amanat ti Gusti Allah ulah dihianati amanat. Kiai aya ngahianati ilmu kumaha? Dijual. Dijual teh kaharti cenah kiai dijual teh maneh jadi kiai Golkar engke kadituna menjual ilmu maneh untuk mendukung Golkar lain ka Allah eta geus menjual amanat Allah. Kiai Golkar bakal dikerakan diancub-ancubkeun sebab nyana geus mengkhianati agama goblok ka kiai Golkar lain cak aing cak Allah emang nyampaikeun doa. Ih, cuna tuh mah kiai nyampaikan aing balik ya. Oh, tadi tuh. Awas udang isin sia. Aduh. Eta wala takhulu amanatiku. Ji ulah gahianati amanah hanya untuk partai lain ka Allah, hanya untuk organisasi lain ka Allah. Matak baheula mah bau NU teh luar biasa dengan atas nama Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Masyaallah murikak bulu urang. Tapi kuari NU dek dikamanakeun dijualna sebagian tapi hianatnya. Eta cenah modal penceramah. Wah eta teh sarua. Aduh. Pengkhianat. Kiai-kiai anu osok ngajual ceramahna pengkhianat deuleukeun tungkungna. Lain ngagungkeun Allah. Waduh cenah kalau mah teu butuhkeun amplop mah nu penting mah jero. Hianat. Hianat. Pancena kadinya nunjukna kabeneran. Hianat Gusti Allah nu agung. Ulah jadi pengkhianat urang. Masyaallah. Geus bubuh atuh tambah nu boga jabatan mah jangan hianati. Dilantik nama Quran dikieukeun. Demi Allah, kami nyandang, kitukeun haba Quran. Masya Allah. Kadeuleu ku kabehan Quran dikieukeun sanu nita meureun. Hianat horenganan. Ya namun di negara orang DPR teh hianat maju mantep. Namun pemerintahna teh hianat siada jalan diampar ku emas. Kuari dipicung ka dieu Mas Tono malulu. Ngaguling gedeng-gedeng Mas Tono, gedeng-gedeng Mas Eko. Akibat daun hianat. Untuk hianat bawa kemana lagi? Iya tanda hianat terus. Jadi kuari mah kabehan ya pengkhianat orang. Kabehan atuh kuari mah pengkhianat. Geus puguh kiaina ge jangan jualan ceramah hianat. Ke ditanya ke di akhirat. Geus puguh anu di kelompok mah demi kelompokna hianat lain demi Allah. Hianat berarti. Geus puguh pemerintahna hanya untuk kantongna bae hianat. Nah melalui ayat ieu coba urang supaya terbuka hati urang lain dek ngagogoreng kiai, lain dek ngagogoreng masalah kitu pemerintah, tapi supaya terbuka urang supaya ulah aya di jero ayat ieu. Hindari coba pengkhianatan. Sebab ieu ayat teh khusus nama jang kabilubadah, umum nama jang seluruh masyarakat, seluruh manusia datang ka yaumul qiyamah. Ya ayyuhalladzina amanu jelema nu ari iman nu aya di Cikupa
aya Cikupa aya tadi eta la tahunullah war rasul hei mukminin mukminat Cikupa ulah osok ngahianati Allah tuti sarolat urang Cikupa tarolol teu nurut ka aturan Kangjeng Rasulullah garoblog wala takhulu amanatikum ulah hianat ka amanat maraneh kabeh nu geus ditemblekeun ku Gusti Allah ka maneh sing hade ieu amanat khusus Cikupa. Bacakeun deui ku urang di Bojong. Ya ayyuhalladzina amanu urang Bojong. Aya di dieu Bojong. Sing hade sia nyeureun sendalna ulah ngamanah ulah hianat. Aya Bojong. Kunaon di Quran aya Bojong. Masya Allah. Urang sepatan. Nu mantak kami embung ge hinum di sepatan hanyir ya ayyuhalladzina amanu tah barang jual we pasar Kemis hei mukminin pasar Kemis maneh mah geus kanyahoan tilok hianat demo kabeh isi adalah takhunullah ulah mengkhianati Allah perintah-perintah na tugas-tugas secara faraid fardu-farduna laksanakeun sing hade diri urang bisi jadi pengkhianat Allah ketika datang waktu salat mun teu salat mengkhianati Allah lamun geus mengkhianati Allah atuh babarieun Allah mah goblok sia dihirupan ku aing disehatan ku aing dibere tanaga ku aing ngahianati ka aing ayo sia geus ditungguan ku aing sia ayo isukna teh salat teh nah naik nyana motor teh bro Masya Allah ngubrus ka empang batur itu buku teu karupan ngubrus bahasa anu disalahkeun coba ayo tabrakan onam aya silih salahkeun aing ngubrus motor hancur nyanana bengep ayo nyalakeun saha coba ayo paling ge goblok ge sanu nyen empang sak nu boga lae tol sia kunaon nyalakeun empang aing coba cara mun empang maing moal ngubrus goblok sia lain ragap diri nyalakeun empang nah la takhunullah kade-kade ulah mengkhianati Allah. Nah jang urang ieu jang nu ngararaji bae aja nu teu ngaji mah geus kudu dibejaan lah. Geus kudu ieu mah jang urang bae geus jang urang. Geus jang urang bae awak sing ada ulah mengkhianati Allah geus. Sing ada. War Rasul sebab Kangjeng Rasul anu utar atur. Allah ngainstruksikeun salat waktu-waktuna jeung cara-carana kan teu nyaho urang diatur lah ku Kangjeng Rasul ngaranna sunnatur Rasul. Ya tur ku Kangjeng Rasul sallu kama raaitumuni usolli salat maraneh kabeh sakumaha maneh neuleuh ka kaula salat ayo zuhur 4 rakaat kadeuleuh kan ku maneh asar 4 rakaat kadeuleuh kan ku maneh magrib 3 rakaat kadeuleuh kan ku maneh isya 4 rakaat kadeuleuh kan ku maneh subuh 2 rakaat kan kadeuleuh sallu kama raaitumuni usolli ai Kangjeng ti mana pan datang malaikat Jibril. Cek malaikat Jibril, "Hai Muhammad, mana geus diinstruksikeun salat?" Nyaho henteu soal zuhur. Henteu, ya. Kanjeng malaikat Jibril ngalaksanakeun nyontoan salat zuhur ketika fanon poe manceran lewat seut. Allahu akbar. Malaikat Jibril datang deui waktu asar ketika panon poe kalangkangna geus sarua leuwih setik. Contohan ku malaikat Jibril. Allahu akbar. Maghrib ketika panon poe disuruh malaikat Jibril datang deui maghrib Allahu akbar. Isya ketika itu nu beureumna geus eueuh timbul koneng las putih Allahu akbar. Subuh selanjutnya nakos gitulah sallu kama raaitumuni usolli. Geus atuh ulah mengkhianati Kangjeng Rasul urang sakali teu salat mengkhianati Allah jeung Kangjeng Rasul sekaligus mengkhianati amanat di Gusti Allah. Nah ilah soal agama sing ada. Maot salaki cepet paroid ieu amanat.
salaki maut berarti ninggalkeun pamajikan jeung anak, pamajikan aya anak berarti sumun. Anak aya sabaraha berarti ge lil zakari mithlu hadzal unsalain. Hayo sok geura. Ieu tuh hese-hese. Oh, amanat teh. Maot salaki, ieu pamajikan aya anak ngan anakna kitu. Awewe kabeh berarti pamajikan aya anak sumun tinggal anak. Nah, anakna aya 2 awewe berarti sulsen. Aya asobahan. Urang milu ka dinya deui asobah. Anu maroidna. Bener henteu sih teh. Euy maroidna tilok dibere. Ieu tungtuna mah. Kita nyampaikan amanat nyana ge teu adil goblok teh kiai. Indahan hayang jadi asobah tolol. Asobahna ho oke cek. Si hade amanat masukkeun ke jero hate urang, masyaallah moal kebal urang hidup di alam dunia. Duh Gusti. Ya amanat teh Gusti. Urang sehat amanat. Urang pinter amanat. Urang jag-jag amanat. Urang boga harta amanat. Urang boga jabatan amanat. Urang boga tahta amanat. Ya Allah. Urang boga pamajikan amanat. Urang boga anak amanat. Hati-hati. Ulah mengkhianati amanat. Jadi percaya ku urang ku Gusti Allah ka urang nu tembleuhkeun ka urang eta adalah merupakan amanat. Nah, perhatikeun moal kebal. Dulur urang nu geus tari heula ka ditu amanatna bener apa henteu? Bapak urang geus maot itu nyandang amanatna bener apa henteu? Perbandingkeun. Mun teu bener cilaka. Enggal urang kuari awak sing hades ya moal kebal deui jamongan geus batuk bae teh sia. Dulu batuk ya kadang panjang umur kadang teu batuk-batuk. Lu teh loba aja kos gitu batuk bae aja. Am panjang umur nu teu batuk. Cek. Ya Allah ya. Wa antum ta'lamun. Bari aranjeun teh kapan nyaraho tentang jore, tentang bagus. Kajorean anu jore, kabagusan anu bagus. Maneh teh kapan geus nyaho tentang kabagusan jeung kagorengan. Geus atuh kuari mah maneh dibere nyahona bagus jeung jore-jore jeung bagus. Bagusna nu bagus, jorena nu jore eta adalah merupakan amanat kade. Wala takhunu amanat. Maneh teh kapan geus nyaho dina perekonomian teh lamun memang aya hiji benda, hiji barang dua hargana, beda hargana berarti eta teh nu kos kitu ngaranna riba. Maneh geus nyaho riba teh bakalna jadi seuneun neraka. Eta tah kanyaho maneh sing hade teh sing hade. Amanat sia haji goblok. Tolol sia. Nyaho ongkoh teu dipake ongkoh. Nah, jang ka neraka jahanam cukup ku ngeuridit. La takhunu amanati. Aduh cenah kiai mangkaning eta nu sok dipake ngaji teh ka kiai. Motor kula eta aduh kreditan kiai. Itu sia teh aku naon tolol. Kula lamun teu ngredit teu bisa ulah ngaji sia. Ulah ngaji geus engke boga motor nu bener karek ngaji. Geus kuari mah beuleum da motor. Heuy. Aduh. Iya suka ada numpakan motor jadi doraka. Mana tadi mah ngabejaan wae teh mah. Wah teh sia tuh ngalaksanakeun nama. Wala takhunu amanatikum. Sing hade ieu geus bukuh mata urang geus bukuh celi urang. Engke bakal disidang amanat Allah mata, amanat Allah celi, amanat Allah irung, amanat Allah lisan, amanat Allah dan lain sebagainya. Soal perekonomian anak aing kurang kumaha ngatur ja aing ge nyampaikeun amanat-amanat aing teh melalui kiai takribna kemudian rianna jeung sajabana fatul muina kok sia teu ngajeding sih ngajeding tah sia cenah kula mah nuturkeun kiai saha kiaina ge boga showroom mana kiaina itu cenah panggil ka dieu emang aing keur ngarep-ngarep cek malaikat kiai nu kos kitu tah nek jadikeun imam neraka ku aing sia wala taqulu amanatikum ya Allah ya Rabb. Di akhir zaman orang Gusti Allah ngeri ayeuna. Ngeri orang ieu ku ayat ieu abilubana ieu asli nama abilubana mengkhianati.
karena cinta harta, cinta anak, cinta keluarga, terjadilah pengkhianatan terhadap Allah, terjadilah pengkhianatan terhadap Rasulullah, terjadilah pengkhianatan terhadap amanat-amanat anu disandangkeun ka manehanana. Masya Allah karim. Padahal antum talama nyaho kan maneh. Nu jore nu bagus bisa dikajakeun. Urusan benda bae, oh iya bagus, ieu jore nyaho. Oh iya gede, ieu leutik nyaho. Hukum, oh iya meunang ieu mah henteu nyaho urang ku ngaji. Oh iya mah haram, oh iya mah halal nyaho ku ari mah. Tetapi kunaon atuh urang mengkhianati ka nyaho urang. Sehingga urang nyaho urang mengkhianati. Nyaho lamun peuting teh diinstruksikeun tahajud. Nyaho sia, tapi sia tilok tahajud pengkhianat sia. Aduh cenah kiai, lain waduh. Keur nyaritakeun hianat sia mah embung. Itu khianat mah hianatan bae. Lain kitu cenah tah kiai ge termasuk. Ya oke geus lah pokona. Sawa-sawa bangunna ka aing. Terus sia teh nyaho bae mah aing beja tahajud ka sia. Di ditu nage wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa ayab asaka maqamam mahmuda. Mun ente hayang boga maqamam mahmuda tahajud, lamun ente tilok tahajud moal boga maqamam mahmuda. Ente hayang boga maqamam mahmuda, maqam mahmud teh dikasorgakeun tahajud. Geus nyaho ta urang? Nyaho. Coba peuting. Tinggal pamajikanana we ge ngadengekeun bareng isuk-isuk ka haji pengkhianat. Nah urang kiai ge nu teu tahajud pengkhianat. Ye, bere kurang duit. Henteu sih gitu. Dasar cewek blon. Bisa disogok kos polisi bae sia. Pengkhianat. Ya kari. Masya Allah. Si hade urang besi jadi pengkhianat Allah, naudzubillah min. Besi jadi pengkhianat Kangjeng Rasulullah, naudzubillah min. Besi jadi pengkhianat amanat-amanat Allah, naudzubillah min. Lah